Oh, kitu nya. Ti indung eta. Alasan. Mohon. Pan aya dina sisindiran ge. Naon tah? Paribasa nganyam sama neuk-neukan bari motongan. Paribasa sono ka budak puguh butuh popon. Eh, kajuru. Ulah kadinya aya mah euy sok digiring teh pararuguh berita teh. Ajarkeun ciga nu heueuh. Cikaracak ninggang batu, laun-laun jadi legok. Aya cak-cak dina huntu, laun-laun ku sia dilebok. Ipit iyang dawang dangset, leuwih leutik liang gede. Ah, tunggu dulu eta mah. Ulah, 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 offset, offset. Ulah, ulah, ulah. Offset, offset. Hah? Kami tohana rada ambek oge. Kami toha amak. Coba. Ya. Aeh aeh kabanjaran. Hei. Mubuy belut dina guha. Paeh ge teu panasaran mun geus nampiling mitoha. Alah. Culango. 10 jeung 15 jumlah jadi salawe teu boga suluh teu boga beak pamajikan ngajak kalepe. Nah, kieu, nah, kieu kodona. Ke kieu. Pan aya sisiniran mah murah kanti KB. Oh. Ya, lebe mana mah pikiranna lain kan. Itu Mang Ojo jeung Mang Uju rek meuli arloji eje nu ngejo henteu di baju susuna digenyol eme. Bener ya? Tina seni Sisiniran Pak Budi. mah Tina atuh seni. di Tina urang mah. seninya ieu. Aya deui le. Aya. Cing. Salawe jadi salikur. Meuli belut di talian. Talian. Hei. Salah asup kanu bujur. Cabut aya naonan. Apa, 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 apa. Dicabut. Aya taian.